Assalamualaikum, Mang Bang. Waalaikumsalam. Oh, nutup. Eh, oh, kedengar tuh, Ted. Bukan salah. Aduh. Seperti ini kan. Ah, Tad, belanja naon? Ih, urang mau belanja ya, Mang Bolang. Hari? Urang rek ngabejaan doang tadi, lamun rek nutup teh ulah peuting teuing kitu. Loba begal na terawan. Oh, Oh, iya, gitu urang. Heeh. Oh, geura tutup kana atuh nya urang balik heula. Peuting teuing. Duh, alas dibukakeun cuman teh. Ustaz diri balanja. Tadi geus nutup atuh ngomong. Rasa. No, no, no. Hah? Kumaha urang peuting? Teu bisa ngopi-ngopi aja yang kita. Aing ah. Oh, ha. Ayeuna mah boga baturan biasa nu ngopi tiluan nah. Ayeuna mah ayuan geus di luhur mah kitu ah. Poho kanu di handap teh, biasa ngopi bareng naon, ayeuna mah poho kanu di handap teh. Emang ayeuna ka mana sih, Bang? Tuh. Hah? Aduh. Di mana ieu masih teh nya? Gorengan ya ya. Ah, aja lemah ya. Tanyakeun ah. Lapar ya. Tangan sebuah ke kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang. Eh, punten. Nah, enggak. Aduh. Kang di mana, Kang? Di tadi teh. Itu bari naros. Eh, naros Kang. Ari bumina Meta paling mananya? Meta. Anakna Ceu Ida lain. Duka atuh ieu teh. Ieu teh ah, ayo pamajikan. Aya naon emang? Pamajikan teh ieu adat asaran wae teh. Heeh. Ngomong nanti ngadengin teh gara-gara si Meta, gara-gara si Meta we. Gara-gara si Meta jadi teu monet, teu monet cenah ge. Gitu. Oh, masalah naon? Puguh ge ieu teh. Jadi itu nek neangan ieu teh imah si Meta teh. Ayeuna teh taneangan imah si Meta. Heeh. Pamajikan teh. Heeh. Jadi amun teu amun teu kapanggih entong balik. Kan hese meureun ka mana nya kan? Gara-gara main Facebook. Teu apa itu penting ngartiin ku itu teh. Pamajikan. Ayeuna mah akang ka Jonggol. Ka Jonggol naik angkot. Di Jonggol akang naik angkot nu ka Cileungsi. Di Cileungsi akang naik bis anu ka Bogor. Oh, di Bogor. Heeh, ayana di Bogor. Turun we di hareupeun rumah sakit Cilendek. Nah, eta Jadinya aya si akang si Meta teh. Meta teh aya, akang asup we ka rumah sakit Cilendek kadinya daftar. Aya Oh, geras. oh gitu. Mohon. Aduh aingnya. Tapi ngomong-ngomong baken teh jeung salin. Bogo ge ieu teh ieu tuh ditimbelkeun ku pamajikan. Nah, bagus segitu mah. Amun henteu kapanggih, Heeh. ulah balik. Ulah balik ke ayeuna mah kapanggih sok geura ka ditu jing. Oh kitu nya. Peuting heueuh. Aduh. Ka ditu. Ah, hatur nuhun Kang nya. Malam ieu. Mon, mon, mangga Oh, mangga nya. orang teh teu balik-balik ini teh. Turunna di hareupeun rumah sakit Cilendek akang asup we daftar. Dirinya. Oh nya. Akang turun nya Kang nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Aing ah. wabarakatuh. Aya ya wae beri jauh di ka Bogor teh euy kudu. Ongkos deui. Ah, gelo. Teu nyambung ti tadi ge ngobrol naon meureun. Aduh, kacau itu mah. Tapi orang tinggal gelo kan? Henteu urang saruana meureun. Koplok, koplok. Tad, tad. Tad, tad, balik deui, tad. Tad. Kajun, tenang. Urusan ustad eta mah tenang. Gimana? Ka dieu. Punten, Pak. Ngomong naon tadi? Mang, hampura, Mang, Mang, Mang. Mang. Awas, ini ada nasabah nih, Bang. Di mana itu? Ada kita di Cikarang nih. Di Cikarang? Iya. Posisinya dia? Iya, sekarang kita nih, ntar kita telepon aja dia posisinya di mana gitu, Bang. Saya jadi lah, Bang, lah. Kita dulu, saya telepon dulu. Oke, nih, Bang. oke, siap, siap, siap. Duh, ada telepon. Siapa ya? Halo? Halo? Saya bicara dengan Diki Ramdhani? Ya, Pak, betul. Ya, sekarang Bapak ada di mana ini, Pak? Oh, ya. Saya sekarang ada di Mie Ayam Sumber Sari, Pak. Ya, saya akan ke situ, Pak. Bapak tunggu di situ ya. Ya udah, Pak, sini aja. Bapak dengan ciri-ciri baju apa, Pak? Oh, saya pakai baju warna abu-abu, topi warna hitam, Pak. Oh iya iya, nanti saya akan ke situ. Yaudah. Ya, tunggu di situ ya. Ya, oke, saya tunggu ya. A few moments later. Nah, ini nih mie ayam Sumber Sari, mie ayam Sumber Sari nih. Katanya orangnya ada di sini. Ayo, ayo. Nah, ini orangnya nih yang kita cari, Pak. Bapak tadi yang saya telepon kan? Telepon, siapa telepon? Tadi Bapak itu nyebutin ciri-ciri Bapak. Bajunya abu-abu, topinya hitam. Saya nggak salah lagi. Apa telepon? Nggak telepon saya, nggak telepon. Bapak ini punya utang sama saya. Kenapa sih utang-utang? Itu siapa? Sekarang gini aja, urusannya Bapak kalau bayar utang, kita urusan udah panjang ini, Pak. Gitu. Oh. Ciri-cirinya ini sama ini. Yang tadi Cirinya kita apa cirinya? Ini bajunya abu-abu, topinya hitam. Siapa yang telepon? Tadi itu ciri-cirinya seperti itu. Nggak telepon, saya nggak telepon. Itu siapa? Saya ini dari bank. Karena Bapak punya utang, makanya saya tagih. Bapak Tadi saya saya bawa telepon. utang apa? Bawa polisi sekarang sini. Ini udah di kita. Udah, Pak, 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 Apa, apa? Bentar, Bang. Saya siapa, Bang? Sabar, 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 sabar. Kok jangan ikut-ikut, Bang? Dia bilang saya punya utang, saya telepon. Siapa yang telepon? Bentar, Bang. Saya siapa, Bang? Kok jangan ikut-ikut, Bang? Gimana? Siapa punya utang? Ada ribut tuh. Kabur ah. Ya ya, Bang. Pak RT. Iya, Bang Baso. Ini, Pak. Mie. Kalau jangan pakai apa? Jangan pakai daun bawang. Daun bawang jangan. Ya. Cecin. Cecin jangan. Cecin jangan. Ayamnya jangan. Ayam jangan. Mie jangan. Oh. Terus? Ya. Pakai air doang? Iya, air doang. Hah? Ini saya mie-nya bawa, Pak. Terus gimana ini? Dia minta airnya doang. Hei, lihat-lihat lo punya mata gak? Lo kaki di sini.